Nah, kemudian pemirsa, kita siapkan tali nantinya untuk memengket awi. Kita siapkan agar pageh gitu. Heeh, agar pageh. Lah, congko tali atuh dijingjing we. Ah, hese Kang jingjing mah. Hese mau bisa. Atuh tali teh tong ku bedog runtuk. Aduh. Tapi mahal itu ya Kang bedog. Mahal. Sabaraha? Sabaraha duit? Moal kabaya, moal ka itu. Kanal badag loba. Atos Kang napa talina teh? Pemirsa, abi kikieuan teh, da abi ti kamari mah sateuacana terdampak virus corona. Abdi teh profesi teh sebagai karyawan swasta. Kumargi sekarang terdampak corona, ya apalagi apa boleh buat bisa. Boleh buat macul. Terpaksa saya kembali ke kampung dan bertani di kampung. Ya namanya di kampung lah sih ada-ada, ada macul, ngored, ada buru, buburuh, buburuh macul, buburuh ngored. Ya yang penting ada buat jajan anak aja pemirsa. Karena corona ya Bang, di Iya, kota. Karena terdampak corona. Sekarang kan gara-gara corona ini banyak karyawan yang nganggur, PHK, banyak pengangguran meningkat. Ya, daripada saya menganggur di kota, ya lebih baik pulang ke kampung halaman lah. Iya yakin Bang, Di lemah kampung cai. halaman, iya lemah cai. Jadi kita ngelola tanah, tanah kita dimanfaatkan, lumayan. Kayak ada Oke, pemirsa, sekian saja curhatan dari seorang sang petani. Petani kuli, sang kuli. Oh, Kayak sang gitu. kuli. Iya. Ini dulunya wis swasta Bang, apa? Ya di perusahaan swasta saya dulunya. Ya, terima kasih Bang Ya. atas wawancaranya. Oke. Turut berduka cerita saya. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.